Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa afhamana bi syari'atil Islam. Thumma assalatu wassalamu ala nabiyyina wa rasulina wa qudwatina wa murabbina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allahumma amin. Hamba-hamba Allah, muslimin wal muslimat, saudara-saudariku sekalian, rahimakumullah. Jika melihat langit, meskipun beberapa solihin di masa salaf sangat enggan mungkin melihat langit dengan alasan malu terhadap Allah katanya. Karena dimaknai bahwa Allah itu berada di atas. Ya, ada sebagian solehin seperti itu. Namun pada prinsipnya menatap langit juga diperintahkan Allah di surah Al-Mulk. Nah, itu ya. Afala yanzuruna ilas sama. Kenapa tidak memperhatikan langit? Cik ayat rusak atau teter atau napi celah. Nah, ketika kita melihat angkasa atau langit, akan kita jumpai rembulan itu cukup bulat. Merhatoskeun teh nya. Atau tungkul we sambil zikir gitu. Nyasa dua-duana sahenya. Bulan teh nuju buleud ini teh. Berarti itu menunjukkan sekarang tanggal ya. Ada yang berasumsi 14, ada yang berasumsi 15. Padahal bulan-bulan itu sampai tanggal 16. Upami anu 1 Muharramna dinten Ahad ayeuna kaping. Nah gitu. Mun Senin sampai tanggal 1 berarti kaping 14. Sing alakur. Kade tetepnya mun imam kunut keukeuh aminkeun. Mun imam teu kunut ngilu ruku. Tong gara-gara beda tanggal. Naon ieu teh Muharram tuluy jadi misah RW. Hamba-hamba Allah rahimani Allah wa iyyakum. Alhamdulillah sampai dengan tanggal belasan dari bulan atau pertengahan bulan Muharram ini kita masih diberikan anugerah nikmat dan karunia yang luar biasa berupa kesehatan yang paling inti dari nikmat tertinggi. Tentunya di balik itu semua yang paling besar atau a'zam adalah iman Islam.
yang masih bercokol di dada kita. Padahal banyak pihak yang menginginkan iman itu terlepas, pudar dari dada kita. Terutama iblis, syaitan, dan tentara-tentaranya dari kalangan jin dan manusia. Ingin merusak setiap jiwa-jiwa muslim dan mukmin agar kalaupun tidak mengingkari Allah, setidaknya bisa kufur terhadap Allah. Namun alhamdulillah hingga dengan saat ini kita semuanya dalam kondisi beriman dan sehat walafiat. Berkaitan dengan halaqah ilmu di mana pagi ini sedang kita ikuti dan bersabar di dalamnya, kami nukilkan kalimat Imam Ibnu Hazm di dalam kitab Al-Akhlaq Wasiyar. Beliau mengatakan, ini sebagai pengingat saja ya, agar ke depan di sisa umur makin bertambah hitungan umur kita berbanding lurus dengan semangat thalabul ilmi. Beliau mengatakan, idza hadarta majlisa ilmin, apabila kamu menghadiri majlis ilmu. Nah, iya majlis ilmu kira-kira itu sanes ya. Majlis ilmu sebab di dalamnya disebut nama Allah dan Rasulullah. Tadi kadang nami Allah disebut. Urang ge sholawat ngawitan ieu majlis teh. Idza hadarta majlisa ilmin fala yakun khuduruka illa khudura mustazidi ilma wa ajra. Itu saurna teh. Maka fala yakun khuduruka, jangan jadikan kehadiranmu di majlis ilmu itu illa khudura mustazidin, kajaba kehadiran kita itu untuk menambah apa? Ilman wa ajra, ilmu dan pahala. Mengapa Ibnu Hazm harus mengingatkan akan hal ini? Memangnya ada gitu orang yang hadir di majelis ilmu tidak bertambah ilmu dan pahalanya? Aya gitu. Aya wae panginten mata kitu ge. Nu kumaha tong dituluykeun narosna. Pokona mah kitu. Ya. Jadi kita fokuskan kepada bagaimana kehadiran kita di setiap momen majelis ilmu, formal, non formal, termasuk informal sekalipun, untuk nambah ilmu dan pahala. Jadi uih teh di majlis benar-benar ada yang bertambah, ada yang dibawa. Terus kenapa harus bertambah ilmu, pahala, keimanan? Ya tadi karena kita semakin hari bertambah umur, bertambah dekat dengan perjumpaan terhadap kematian. Begicaket kaliang lahat, maka kudu anu nambahan iman, ilmu, pahala. Mudah-mudahan abdi berdoa seperti tadi para syed berdoa. Alaqoh kita sholat subuh kita diterima Allah. Alaqoh ilmu kita pagi ini juga diridhoinya dan diberikannya kita ilmu yang bermanfaat, yang bisa menambah keimanan dan pahala. Hamba-hamba Allah, ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Pak Rashid memberikan rekomendasi pada kami pagi ini untuk membahas berkaitan dengan Muharram dan hijrah, karena memang ini masih momennya. Ya mudah-mudahan bisa sesuai harapan. Hamba-hamba Allah, berbicara Muharram, ya lagi-lagi kita sangat bersyukur kepada Allah karena rangkaian-rangkaian bulan agung dapat kita lewati. Setidaknya tahun kemarin itu genap, tahun kemarin 1445 itu genap. Dari mulai Muharram sudah dilalui tahun kemarin. Disusul ku Rajab, disusul ku Ramadan, disusul ku Dzulhijjah, Dzulqa'dah sareng Dzulhijjah, lengkap. Alhamdulillah nikmat itu Allah berikan ke kita. Bisa melewatinya. Atau mudah-mudahan tiasa diisi ku amal solehnya. Ta'ina tahun ieu dikawitan di Muharram. Nya kumaha Allah engke nah ditepangkeun deui sareng Rajab, Ramadan, Dzulqa'dah jeung Dzulhijjah duka. Nu penting mah ayeuna syukuri lebat bulan Muharram. Persoalannya adalah apakah kita sangat paham, tahu betul tentang keutamaan Muharram? Muharram utama henteu?
Sami sareng bulan-bulan nu sanes teh. Naon bentenna? Nah, bulan yang dimuliakan, diagungkan atau diharumkan. Sehingga saking muliana, saking agungna teu meunang perang, teu kenging bermaksiat, melakukan kezaliman. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Surah At-Taubah ayat 36 dalilna teh tentang keagungan keutamaan bulan Muharram. Ya seueur mun disebatkeun hiji-hiji dalilna seueur. Tapi ku sayat eta ge tos memadai. Teras uninga amaliyah bulan Muharram naon? Lamun tos uninga oh ya bulan agung ya. Teu kenging melakukan kezaliman, tidak boleh melakukan hal-hal dosa karena akan dilipat gandakan dosanya. Maka kami akan memaksimalkan amal soleh supaya dilipat gandakan amal ganjaranana. Kira-kira amal soleh naon yang bisa dilakukan pada bulan Muharram ini? Amaliyahna naon? Tadi fadilah kantos, ayeuna amaliyah saum. Saum naon? Saum Muharram disebutna naon? Asyura. Asyura wungkul itu amalana Tasu'a. Tasu'a wungkul jeung Asyura amalana kade tong ngababuk-babuk awaknya. Nepi kegetihan omat ya, eta mah ajaran deungeun-deungeun lah. Omat ya. Ternyata amaliyah bulan Muharram tidak dibatasi pada tanggal itu. Abdi teh hariwang upami lebet Muharram bersemangat karena aya tanggal 8 atau nepi 10-na. Omo ditambihan ku dalil 10 Muharram teh Adam diciptakeun. 10 Muharram keneh Musa disalametkeun, Yunus disalametkeun dan sajabina. Ini amaliyah. Terkutip pami dikempelkeun hadis nama pabalatak. Dihimpun ku salah sawios syair ku para ulama. Hadis-hadisna memang dinilai derajatnya dhaif ku para ulama hadis. Nanging karena seueurna ieu hadis-hadis jadi syawahid ka dituna teh. Jadi kuat. Nu lemah teh jadi kuat lamun seueuran makan gitu. Di antawisna dina syair teh kieu. Sum solli sol zur'aliman ud waqtahil ra'sal yatimi amsah tasaddaq wagtasil wasi'alal iyali falam dhufra qallim dhufra wa suratal ikhlasi kul al-fatasil. Itu unggulanna teh. Ieu teh merangkum belasan amal dina bulan Muharram di tanggal hiji sampai tanggal terakhirnya. Sum nu kahiji soma yasumu sum apa artinya? Puasa. Nah, hari puasa di bulan Ramadan terbatas di tanggal 9 10 saja? Tidak. Mangga puasa di dinten sanesna sapertos naon? Ayamul bedna cana. Senin Kemisna ambil atau Daudnya jika sanggup. Jika amalan yang sudah jelas tadi dilakukan ditambah mulia dengan posisi bulan Muharram. Jadi tidak terbatas hanya di tanggal 10 atau 9. Karena momen Muharram ya gitu. Sholli, salatlah. Salat naon aya salat Muharram. Pada prinsipnya salat fardu dan sholat-sholat sunnah yang memang biasa dikerjakan. Baik ada di sholat malamnya maupun sholat siangnya. Yang diperintahkan oleh para ulama dalam hal ini konteksnya adalah menambah kualitas dan kuantitas. Kualitas untuk seluruh sholat, fardu dan sunnah. Kuantitas khususnya yang sunnah. Terus sol nyambung silaturahmi. Ari nu namina nyambung silaturahmi teh kepada yang memutus silaturahmi. Ari nu tos tersambung mah itu numutkeun sebagian ulama teu tiasa disebat silaturahmi. Itu sok implengan saha nu megatkeun silah jeung urang. Tah dong kapan sambung deui. Tentu dengan cara mendatangi nu paling afdol. Sanes wungkul nyapa di WA.
bisi centangna hiji wae. Bilih atawa teu biru-biru gitu dari modifikasi teh geuning we anak sok rudet sem kuring manggihan kieu. Kunaon mereka kudu dimodifikasi direkayasa centang teh teu biru gitu. Naon maksudna ari teu boga masalah mah atuh sing lempeng we. Harus sok rada curiga lamun kitu betul bermasalah gitu. Hayang privasi we. Tuluy zur aliman nu amalan kasabar ya. Yang keempat, mengunjungi orang alim. Dalam hal ini guru-guru kita. Coba, masih ingat gak guru kita waktu SD siapa? Guru ngaos di Kobong emut kene teh. Ta upami jumeneng kene, jenat kene sok beda kunjungan. Gitu. Lamun tos teu aya, tos pupus atuh panginten aya kene kulawargina putra jeung putuna menyambung sareng guru. Jadi nu dianggap guru teh nu kumaha atuh? Standar minimalna sapertos Imam Syafi'i. Maksud abdi sanes guru seperti kualitas ilmu Imam Syafi'i sanes. Akhlakna seperti yang dilakukan oleh Imam Syafi'i. Jadi dia terus didongengkeun teh acanya. Waktu ketika Imam Syafi'i sedang mengajar, terlihat oleh beliau ada seseorang yang pakaiannya lusuh, rambutnya tidak teratur, seperti habis perjalanan jauh dan sebagainya. Ternyata memang itu ciri khas orang Badui, Arab pinggiran. Melihat yang datang tersebut, Imam Syafi'i menghentikan majelisnya, lalu segera mendatangi orang tadi dan merangkul, memeluk dengan hangat, mendekap lama sebagai bentuk penghormatan. Ya, lebih kurang meureun dicium keningna, diperlakukan hormat lamun urang ayeuna mah meureun nya kana jadi guru teh. Bongkok urang teh nyium pananganna gitu. Imam Syafi'i nangkep lami. Terus kitu lepaskeun wih deui weh ke tempat Imam Syafi'i ngajar gitu. Murid-muridna heran eta saha jalmi cenah katingalina mah jiga orang hina tapi ku Imam Syafi'i dimuliakeun. Nah, Imam Syafi'i ngartos eta keheranan murid-muridna. Tadi antep para murid kieu cenah. Sim kuring harita waktu itu saya sedang menulis kitab fikih dan belum bisa terselesaikan karena mentok di bahasan najis, bab najis anjing. Satu-satunya madhab yang menajiskan seluruh bagian anjing hanya Imam Syafi'i. Imam Malik itu menajiskan hanya di ludahnya saja, air liurnya. Selainnya tidak. Imam Syafi'i menajiskan seluruhnya. Ya lamun ngarampa anjing, nah, madhab Syafi'i mah kudu di kumah 7 kali ngarampa anjing teh. Padahal teu diletak teu. Mentok teh tiasa rengse eta kitab hadis teh, kitab fikih teh. Kemudian beliau berpikir kepada siapa saya bertanya perihal anjing supaya saya dapat ilmu. Treng kaimplang. Oh, ka orang Arab Badui. Karena mereka biasa memelihara anjing untuk membantu menggembala ternak. Kenging teu miara anjing kanggo hal eta? Kenging. Kenging miara anjing kanggo jaga rumah? Kenging. Kenging miara anjing keur gagayaan? Biaya anaknya lebih mahal ti biaya istrina jeung anakna. Oh, biaya perawatan, biaya kadaharana kan mewah di luar negeri ya mah, di Wakanda mah teu insyaallah. Hamba Allah. Kenging ngingon anjing tapi kedah gaduh pahala sadinten-sadinten teh langkung ti 2 kirot. Itu saur hadis eta saur Rasulullah. Jadi lamun hoyong ngingu anjing, komo anjingna eueuh dibatur gitu lain anjing kampung teh anjing lembur. Rada beda. Maka tiap dinten setidaknya dia harus mencari orang yang wafat untuk dimandikan, disolatkan atau diantar ke pemakaman unggal poe. KRW teh nanya sanu pupus deui PRW gitu we. Ayo. Unggal masih didatangan aya bewara nu maot teh. Nah, rek nyangan pahala sakirot 2 kirot, nah boga anjing deui mah. Sebab dia pahalanya tiap hari diambil 2 kirot. Bayangkeun tah. Jadi kudu gaduh cadangan. Kenging mah kengingan tadi kudu kacumponan pahalana. Hamba Allah. Tuluy menujulah dia ke salah satu badui. Setelah bertemu naroskeun, punten Mang bari naros tentang anjing sadaya. Mangga. Bagaimana cara membedakan anjing yang besar dan yang kecil? Bukan dari ukuran,
beliau nanyanya itu anjing yang sudah balik dan belum balik. Lebih kadinya pikir mah ya. Tinggali disunat acan sanes kadinya. Dijawab oleh si Baduy, gampang sana itu mah. Kumaha mang? Upami anjing anu can ageng mah can dewasa pipisna teh kitu we ngajanteng. Tapi anjing nutos balik mun rek pipis ngangkat hiji sampean anu pengker. Ka anjing mah tong sampean atuh ngangkat sukuna hiji nu tukang. Terus teh gitu. Ternyata Imam Syafi'i teh nu kitu-kitu we dijadikeun ilmu pancek urang mah gitu. Piraku ngangkat suku nu tukang hiji dijadikan ilmu. Eta Imam Syafi'i ngarasa tercerahkan. Nuhun mah misalnya. Kembali ke rumah beliau nulis kitab fikih dugi karengse. Itu kita cek Imam Syafi'i teh, meskipun saya hanya tahu satu hal dari orang Baduy tadi tentang satu hal dari anjing tadi, saya anggap dia sebagai guru. Bayang tuh. Tak itu standar ngajadikeun guru teh. Jadi sasanajan sahuruf nu diajarkeun, sasanajan sasubbab nu diajarkeun eta ge guru di mana urang kenging manfaatna. Komo nu ngabina urang ngenalkeun Allah, ngajarkeun Quran, ngajarkeun hukum-hukum. Jelas eta teh guru. Wasilahna urang bisa maca, wasilahna urang tiasa nulis, guru teh. Maka zur aliman, kunjungi lamun murang kali tarbih mararondok pas uih teh ajak sila ka guru-guru samemehna tong pegat duriat barokah berkunjung. Ieu tradisi anu dipandang baik dina syariat bahkan terkandung keberkahan. Pak teh urang heula ngamimitian saha guru urangnya urang sowan tos lami mang tahun-tahun hoyong uninga kaayaan ayeuna oge bari ngalap berkah sakantena nuhunkeun ridona ya gitu. Coba impleng deui saha ieu guru SD, saha guru ka dosen guru lain ya, dosen ge guru gitu. Komo pabelah guru di Kobong mah geuning nya saha sik di dieu nu kantos diteunggel ku guru di Kobong pas belajar ngaji berkah teh kade nya. Pendidikan ayeuna mah kan teu meunang neunggel sana ka budak cenah gitu. Asim goreng mah teu mun budak memang teungeuleun gitu. Dengan pendidikan pukulan pendidikan. Da aya kaidah-kaidahna ku ulama terus dibukukeun. Al-aso liman aso kalimat teh. Judul buku nanti. Pukulan untuk pelaku maksiat. Dalam artian pendidikan. Hamba-hamba Allah eta nu kaopat. Sum soli sol zur aliman. Ud nu kalima. Kunjungi anu teu damang. Ngalongok. Cik di RW iya anu teu damang, tah urang longok. Ari ngalongok nu teu damang aya syarat teu kudu sabaraha poe heula teu damangna. Atanapi teu damang lamun nyeri waos eta kedah dilongok atawa henteu mun ukur nyeri waos. Nah gitu. Hamba-hamba Allah, menengok orang sakit tidak disyaratkan harus sudah berapa hari dan tidak ditentukan sakit parah atau tidak. Gitu. Saukur bisul, sana teu ditengok lah bisul mah gitu. Bintitan pira oge, cantengan. Hamba-hamba Allah namina nengok nu sakit tadi tidak dibatasi, dipersyaratkan hari berapa, sakit apa. Niatkeun we rek berkunjung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Geuning aya mah. Nya ieu sengaja bade berkunjung ngalongok cenah antum teh akang nuju teu damang ieu. Teu damang naon pira ge bisul gitu. Nya mohon gara eta bisa bade ngalongok gitu. Kabeneran ge boga tanaga rek mencet ieu. Rek ngabucatkeun. Hamba-hamba Allah. Jadi teh disyaratkeun. Mangga eta mah jadi amalan kelima ud. Lalu salajengna nu kagenep waktahil. Naon waktahil teh? Aya sim goreng ge Islami teu ngamalkeun nya. Make celak. Nah soca geuning dina kelopak soca. Nu nganggo celak teh saha kedahna? Pameget. Pameget. Itu da Rasulullah ge sok dicela.
dicelak, mau dicela jadi mencelanya, celak hideung geuning. Pensil, mun teu gaduh ku pensil warna murang kali we, mun teu gaduh deui yang areng ka tukang ka dapur ka pawon ya. Itu iraha waktu ngamalkeun ieu bulan Muharram ieu. Nah, kemah tahun hareup ciri bulan Muharram teh halal hideung. Itu muslimin teh. Cimburing hilap ieu teh ngamalkeun dinten ieu ya. Terus nu ka sabaraha ieu? Katujuh, ra'sul yatimi amsah. Sirah budak yatim teh usap. Teu kudu mawa sisir kerep, usap we. Tapi tong ngusap bungkul. Kudu aya nu dikepeulkeun. Kudu aya anu dikedalkeun berupa doa, nasihat. Jadi tong malah tibalik eta doa ti yatim. Nasihat. Sebab nu namina yatim sebelum dia usia rusdah, usia yang sudah mengerti pengelolaan harta, tong sembarangan mere harta ka yatim, sok bilih picilakan. Jadi mun bade masihan harta berikan kepada walinya nu ngurusna supados teu bahaya. Nah, pada prinsipnya mari kita muliakan anak yatim. Jadi mengusap kepala karena di atasnya biasa di kepala ada rambut dan pahala senah numutkeun beberapa keterangan riwayat disesuaikan dengan jumlah rambut, maka tong neangan yatim nu botak. Ceuk saha. Jadi teu aya istilah kadinya, sami wae tong dipilihan. Itu hadirin. Inti nama memuliakan yatim. Komo menghardik anak yatim merupakan satu di antara tanda dustanya kita terhadap agama kita. Dina surah Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalikal ladzi nu kahiji ternyata yadu'ul yatim. Nah eta kade ieu. Tong malah dihardik budak yatim teh, ieu budak yatim bangor pisan gitu. Tong kadinya lompatna kade. Keretek doa, jang kadieu mun nya katingali cek urang bangor gitu goroan. Sampeurkeun. Bari diusap teh jang, mudah-mudahan dirinya sing soleh. Komo bari ngalang laeu geuning disundakeun, jang hirup teh teu gampang gitu. Bari kan nasihat lagu eta teh. Teu bisa dipikiran ka ditu. Tapi eta teh bari nasihat. Nasihatan tong kitu kasih itu. Bari we ka ditu teh keupeulad ieu manawi biasa meser ikro emang diajar gitu. Tong mikir meser PS me anteng kalau bagi rusak atuh. Rasul yatimi amsanuka 8 tasaddaq bersedekah. Bersedekah ieu pahala teh berlevel. Dimulai pahala bernilai 10 dugi ka ratusan ribu. Tah hiji mangsa kayak urang guar, pahala anu terendah dugi ka anu tertinggi sedekah teh keur saha wae. Ternyata sedekah keur sendiri sabaraha, sedekah keur istri sabaraha, sedekah keur murid keur guru sabaraha. Pahalana gitu nya. Nah, kayak ayat tingkatan-tingkatan bersedekah. Jadi usahakan kita bisa mencapai seluruh derajat atau level pahala sedekah tadi. Nah, kesimpulannya ternyata sedekah untuk guru, untuk orang alim itu lebih paling di level tertinggi di beberapa kitab disebutkan. Kemudian wagtasil mandi. Amalan kusabaraha ya? Salapan, ibak. Ada bulan Muharram bulan rugikeun ka bau badak. Ibak, boh ibak wajib, boh ibak sunnah, boh ibak mubah, pokoknya nama ibak lah. Tong deukeun ka balangsak bau. Lajeng wasi alal iya, taya ya. Wasi alal iya, nafkah untuk keluarga tambahan bulan Muharram. Itu. Jadi upami biasana masihan 10 juta sabulan, tambahan 10 juta 1000. Ada sarua 1000 ge tambahan atuh Bu. Ya. Namun memang disesuaikan dengan kemampuan. Jadi tong nugikeun kawin balik itu ngaji teh. Tuh padangukeun tadi nunutan teu ngaji tadi subuh. Tambahan apa kabeneran mama rek balanja ke pasar kaget yuk. Di Tani Mulia aya yuk. Jadi disesuaikan dengan kemampuan. Jadi yang ditambah apa? Nafkah belanja. Atau napi masihan hadiah kalau jadi bojo, kalau jadi murang kali bulan Muharram momenna gitunya. Tiba-tiba aya surprise geuning lah. Jadi mengagetkan
membahagiakan. Biasana ibu-ibu mah teu tara kudu aheng-aheng, cukup ku sakilo emas. Insya Allah bagja. Lajeng qalim dzufro. Ieu teh nu ka 10 ya. Teuk kuku tong nepi ka jengrong. Nya. Kaciri hararideung, nyarelap segala rupa gini. Minimal dina hadis motong kuku teh 40 dinten minimal. Tapi kusim kuring mun merhatoskeun kuku pribados 2 minggon ge geus jengrong. Komo kabayang meureun 40 poe nya, tapi eta teh hitungan maksimal 40 poe teh. Tah, usahakeun mah unggarek dinten Kemis sampai Jumat tos motong kuku. Itu unggal dinten Kemis. Disunahkeun ku para ulama teh kitu. Terus wa surat al-ikhlas kul al-fatasil, baca surah al-ikhlas dina bulan Muharram teh 1000 kali. Ah, ieu mah sim kuring can sangem euy. Sebab aya khasiatna. Sing saha ye? La nu naheur cai panas, panepi ka ngagolak bahkan di atas 100 derajat, tuluy dibacakeun ilah 1000 kali, insyaallah tiis teh cai. Yakin sim kuring. Ieu dia. Sok we bisi teu percaya mah. Ya. Ieu amalia ieu karomah ieu. Ya. Hamba itu seberapa belas tadi amalan teh? 11 amalannya. Ayo mumpung di tengah bulan Muharram urang pidamel naon nu di pisanggem anu kira-kira sanggup kita melakukannya. Puasa sanggup teh. Salat memperbagus kualitas nyambung silaturahmi, mengunjungi alim, mengunjungi yang sakit, bercelak tadi, ngusap anak yatim, menyantuni mereka, bersedekah, mandi, menambah nafkah untuk keluarga, tuluy motong kuku dan membaca surat Al-Ikhlas. Itu. Allah alam bisawab eta numutkeun para alim. Itu diantara amaliyah di bulan non Muharram. Tah, hamba-hamba Allah. Jadi ieu bulan mulia disebut lagi syahrullah, bulan Allah. Afdhalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Sahade-hadena puasa setelah Ramadan adalah puasa di bulan Syahrullah, yaitu Muharram. Lamun segala sesuatu dinisbatkan ke Allah berarti itu bulan keren. Bait kan seueur namina masjid teh, tapi nun dinisbatkan ke Allah hanya satu, Baitullah, Masjidil Haram. Kitab teh seueur, kitab Allah teh, tapi nun dinisbatkan ke kitabullah mana? Quran. Bulan oke 12, tapi dinisbatkeun ke Allah hanya hiji yaitu Muharram. Jadi di samping syukuran, ayo betul-betul mentali bulan ini dengan cara akan diisi berbagai amal soleh tadi. Setelahnya berkaitan dengan hijrah, karena pergantian tahun Hijriyah itu di akhir bulan Zulhijjah, di awal bulan Muharram. Disebut tahun Hijriyah karena dinisbatkan ke hijrah Rasulullah. Pertanyaan kami, memangna Rasulullah hijrah bulan Muharram? Memangna Rasulullah hijrah bulan Dzulhijjah? Jawabannya bukan. Rasulullah hijrah bulan Safar sampai ke Yathrib bulan Rabiul Awal tanggal 12. Ya mun ingat bulan tanggal 12 Rabiul Awal itu bukan hanya lahir Nabi, tapi wafatnya beliau dan sampainya beliau ke Madinah. Itu. Nah, terus kenapa atuh tahun Islam itu dari diawali bulan Muharram diakhiri bulan Dzulhijjah dan momennya itu kok disebut hijrah? Nah, iya hamba-hamba Allah. Usulan adanya penanggalan tahun itu oleh sahabat Umar bin Khattab setelah beliau menerima masukan dari sahabat yang lain. Kalau tidak salah Abu Dzar gitu, kami telepat. Lajeng anu ngusulkeun hari pertama jadi hijrah teh disebut sebagai tahun pertama sahabat Ali bin Abi Thalib.
dengan dalil surah At-Taubah. Al-masjidu ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Jadi masjid yang didirikan atas dasar takwa pada hari pertama, kan sedang dicari kapan hari pertamanya. Nah, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ngusulkeun eta. Sementara pendirian masjid hari pertama itu pas momen hijrah. Kumaha lamun ngawitan ti hijrah. Jadi alasannya itu. Lamun diurut-urut mah gitu ya. Atau nanti orang wangsulan deui. Tong ti tadi saya ngawitan teh Umarnya teras Ali bin Abi Thalib. Nu katilu Utsman bin Affan. Muntos jelas tahunnya disebut tahun hijrah. Oke. Ayeuna bulan naon nu ngamimitian? Kan bulan teh 12. Rek bulan pertamanya apa mau Rabiul Awal saja atau Ramadan saja? Utsman bin Affan usul. Kumaha lamun bulan pertama teh bulan Muharram. Tanu ngusulkeun saha? Utsman bin Affan. Kenapa? Alasannya 3. 1, sedari dulu masyarakat Arab itu menyangka bahwa Muharram memang bulan pertama. Jadi istilah-istilah bulan itu sudah ada semenjak lama oge, semenjak jahiliyah, dan Muharram sudah diyakini bulan pertamanya. Alasan kedua kata Utsman, mana itunya? Umat Islam menyelesaikan ibadah haji. Kan selesai ibadah haji teh bulan Dzulhijjah tanggal belasannya. Nah, mereka kembali itu dan sampai ke tempat tinggalnya dari ibadah haji bulan Muharram. Jadi seolah-olah sageus beres pun geus berkunjung ke Baitullah gitulah. Ngamimitian deui, itu alasan nu kadua. Nu katilu ternyata nu katilu. Dan ini kemudian diiyahkan oleh Umar. Rasulullah alaihi salatu wassalam sudah bertekad untuk hijrah. Niat nate bulan Muharram. Geus niat insyaallah bulan Muharram hijrah. Tapi eksekusinya bulan Safar tanggal 27. Gitu. Jadi sudah ada tekad untuk hijrah nanti bulan Muharram. Nah, itulah diantara alasan yang melatar belakangi penanggalan Islam menjadi hijriyah. Ditambih kuat ke Umar bin Khattab, ya disampaikan oleh Syekh Abdul Aziz At-Tarifi. Kalimat Umar beliau kutip, Ar-Rakha Umar bin Khattab radhiyallahu an at-tarikh bil hijrati. Jadi Umar bin Khattab memilih atau menetapkan sistem penanggalan Islam itu pada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yu'arrikhu bimiladin Nabi, tidak ditetapkan berdasarkan kelahiran Nabi. Kama fa'ala ahlul kitab, sebagaimana yang dilakukan untuk kebiasaan tradisi ahli kitab. Nah, kalimatnya kenapa nih? Kenapa tahun kita kok tahun hijriyah? Li'annal ummata ummatu amalin. Karena sesungguhnya umat Rasulullah ini adalah umat yang gemar berjuang. Wala tuqaddisu zamana bila amalin. Umat Nabi Muhammad ini bukan umat yang menghormati hari besarnya itu dengan cara tidak beramal. Ya. Atau menghormati hari bersejarah tanpa berjuang. Jadi mengapa penanggalan Islam kok ke hijriyah? Supaya timbul mental di umat Islam bahwa kita ini umat pejuang. Jadi mun aya peringatan tahun hijriyah teh meujeun nama keur menambah semangat. Ya Islam nanjeur, Islam jaya teh lain rebahan, hasil rebahan. Lain hasil ngalamun berangan-angan, tapi hasil pengorbanan. Berjuangan dengan harta jiwa. Tak eta ya moal aya Islam nanjeur lamun leha-leha. Kuduna pikadinya mental muslimin teh. Ini sengaja oleh Umar diambil menjadi penanggalan hijriyah supaya muslimin mengingat hari bersejarahnya, hari berjuangnya.
Setelah berhijrah itulah Islam kemudian menjadi kokoh dan bisa diamalkan. Karena sebelum hijrah muslimin tertindas. Rek salat wae dipersekusi. Membaca Quran saja dipukuli. Contohnya saha? Abdullah bin Mas'ud maca Quran di depan Ka'bah. Ditenggelan tak ke musyrikin Quraisy nepi ka bebok belur. Ai bebok belur teh semacam rujak atau naon itu teh? Bararuh, bariru. Ya Allah. Nah, setelah hijrah muslimin kemudian bisa mendirikan masjid, sholat di dalamnya dengan rasa aman. Nah gitu. Hasil berjuang. Termasuk orang ayeuna yang ngaji subuh nyaman, berumah tangga bekerja aman, hasil berjuang. Itu. Jadi mengingat kemerdekaan itu kudu namanya dengan mengingat jasa-jasa, mengingat proses perjuangan. Kumaha Imam Bonjol ditipu ku Belanda. Nah sebenarnya lain ku Belanda, nah sebenarnya mah ku urang-urang kene, ku pengkhianat, aduh ampun. Mental ireng londo teh geuning, aduh. Lain ireng naon teh. Jadi mereka sebetulnya tidak punya daya dan upaya. 2 tahun perang jeung Imam Bonjol beak tah harta kekayaan Belanda. Nepikeun ka hampir bangkrut di rajana di ditu di Belanda na. Tapi kemudian make orang-orang ieu nu sarua sawo mateng, sawo buruk lah. Diambil diiming-imingi jabatan, diiming-imingi duit, ternipu. Begitupun Cut Nyahdin. Sarua ku orang jero kene, ku urang-urang dielehkeun teh. Ditipu. Jadi digembosi perjuangan teh. Tapi memang aduh ya Allah, tong boro perjuangan Indonesia. Perjuangan muslim dina membebaskan Masjidil Aqsa ge, Baitul Maqdis, Ardul Muqaddas, aya we pengkhianat. Aya we pengkhianat teh. Nepi ka kiwari aya. Tong tarik teh, tong tarik teh. Kita sedang jelas-jelas menunjukkan penolakan, tidak keberpihakan pada Zionis. Aya. Kumaha caranya seuhna teh nya ampun. Maka urang nyalindung ka Allah tina kamunafikan. Lindungi hati tina ketertarikan pada dunia. Meh tidak terjebak dina perjuangan nu lain serius tiang malam berjuang dengan harta dan jiwanya digembosi. Allahu Akbar. Tiba heula geus aya tong aneh. Urang kudu nyalindung ka Allah tina sifat-sifat tersebut. Jadi kali deui, mengapa hijriah itu hijrah diambil sebagai momen untuk penanggalan? Karena Umar bin Khattab tadi menyebutkan, kita nih umat yang gemar berjuang, bukan umat yang gemar memperingati hari besarnya, bersejarahnya tanpa berjuang. PR kita sekarang mempertahankan kemerdekaan, menjaganya, kedaulatan ini, itu mengisinya dengan segala bentuk pendidikan, tamadun, aya kemajuan peradaban. Tong kalah diisi ku hura-hura dan lain-lain. Mudah-mudahan para pemimpin negerinya, pemimpin bangsa teh atau dipaparin hidayah ku Allah teh. Negeri dan rakyat luar biasa, SDM begitu banyak. SDM alam juga SDA-na luar biasa kaya. Kudu nama ya Allah ya Rabbi. Negara orang teh pang majuna sa alam dunia teh. Namun ya qadarullah. Loba keneh nu londo-londo tadi ya. Kumaha carana atuh nya? Minta tulung ka Allah. Terus protektif orang ya. Tina hal-hal tipu daya yang terjadi. Hamba-hamba Allah rahimani Allah wa iyyakum. Itu berkaitan dengan alasan mengapa jadi hijrah ya waktu tos CF ya. Terakhir meureun ya. Untuk bisa diambil hikmahnya saja. Hah? Nah, geus lapar, Pak. Itu tinggal geus geus ngajajar tinggal aduh. Apa? Sampai bunyi. Ya Allah percepat. Hijrah. Ya kudu tadi Umar ingin kita ini bisa mengingat hari bersejarah dengan berjuangnya, lalu muncul tekad ingin berjuang juga. Nah, kami ingin memberikan makna
tentang hijrah itu sendiri, konteks zaman ini. Secara sederhana saja. Pertama mari kita lihat definisinya. Hijrah itu kalau haknya dikasih hak kasroh gitu ya, itu asal bermakna secara dohir, pindah dari tempat satu ke tempat lain. Karena asal kata hijrah itu hajaro, yajharu, itu. Mohon. Ayat hajaro yahjuru, kemudian hajron itu bentuk masdarnya. Kalau hajaro yuhajiru hijrotan. Artinya ya tadi berpindah atau meninggalkan atau menjauh. Contoh ya, lamun orang kerdamel panas poe bisa meninyocok atau si panasnya menyengat. Kira-kira orang bakal ngiyuhan wan. Nah, proses berpindahnya dari tempat panas ke ngiyuhan tadi disebut hijrah. Karena hajaro juga artinya panas menyengat. Kita mau ditinggal tidak asal kata. Jadi hijrah pada prinsipnya adalah berpindah. Berpindah pada tempat, berpindah pada kondisi atau keadaan, dan berpindah pada sifat. Tak orang maknain karena hijrah teh dibagi dua. Aya hijrah zohir, aya hijrah maknawi. Zohiri dan maknawi. Tadi ayat tempat, kondisi, sifat. Anu masuk kana ranah hijrah zohir, nuka hiji jeung kadua nyaeta hijrah tempat sareng kaayaan. Zohir. Ari hijrah maknawi nuka tilu nyaeta hijrah sifat. Kumaha contoh sifat? Jadi karena hukum kan itu nate, karena hukum wajib hijrah lamun kondisi anu kahiji tempat dari intiqala min baladil musyrik ila baladil muslim atau mukmin. Lamun kita geus ditekan teu bisa salat acan di dinya, diancam, maka wajib hijrah ke negeri muslim yang aman untuk menegakkan ibadah. Eta anu hijrah wajib. Anu masuk karena kategori tempat. Anu keadaan. Ieu dihukumi hijrah nanti rekomendasi. Sana disebut sunnah, tapi semacam anjuran. Nu kumaha? Lamun sebetulnya kita ibadah masih aman, tapi kita minoritas di situ. Itu memang sewaktu-waktu ada hal-hal yang tidak disetujui gitu. Tapi secara umumnya sholat kita masih aman, kita bekerja juga masih aman. Namun posisi masih minoritas. Sewaktu-waktu bisa aja ada tekanan. Nukieu masih masuk hijrah nanti dihukumi rekomendasi. Keadaan. Namun masih memang kondusif, teu kudu maksakeun hijrah. Gitu. Eta nu kadua, ainu sifat nu kumaha? Hijrah dari keburukan pada kebaikan. Hijrah dari tos kaokomodir kuno tadinya. Tina males kana rajin, tina pelit bakhil kana dermawan, tina pemarah kana penyabar gitu, dan rupa-rupa yang lainnya. Karena memang tadi dibagi menjadi dua ranah itu. Nah, hamba-hamba Allah, terakhir saja nih untuk mengikat keseluruhan supaya kita ini kan hijrah itu diperintahkan Allah, hadirin. Kita sudah hijrah atau belum? Setidaknya bukan dari sisi tempat, tapi dari sisi sifat. Ternyata jika kita merujuk pada apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Al-Hikam, itu disebutkan sangat jelas bahwa hijrah itu untuk kepada dan untuk Allah Rasulnya. Hadisnya jelas, man hajaro ilallahi wa rasulihi. Hijrah apapun, mau hijrah tempat, mau hijrah kondisi, mau hijrah sifat, untuk Allah dan Rasulnya.
Memangna aya salian untuk Allah dan Rasulnya? Ku Nabi dia jelaskan aya nu hijrah karena awewe pan gitu. Aya nu hijrah karena harta. Aya nu hijrah karena hal-hal lain. Namun orang dimutasikeun ya kedunungan. Dina hate teh lillahi wa rasulih. Lain karena patuh terhadap ketentuan, kebijakan SOP pekerjaan, lembaga, instansi. Mungkin secara dohirna gitu, tapi orang maknai ku, nah, abah baheula mutasi kemana-mana cara ieu. Lillah wa rasulih. Lamun karena Allah jeung Rasulna moal rudet ka ditu nanti. Lah dunungan nu ampun ku tega-tega teuing. Pada dimutasikeun ka Papua umpamana. Padahal cek urang alus, bawa koret ka ditu teh jeung ayakan bari ngadulang emas. Ya. Jadi lamun teu karena Allah jeung Rasul rudet ka ditu teh dimakna seolah-olah dipicieun, seolah-olah naon lah gitu. Lillahi wa rasulih. Gitu. Nah, komo ya secara makna deui. Rasulullah alaihi salatu wasallam ngadawu ketika disebut saha teh nu hijrah teh saha ya Rasulullah. Rasul ngawalal wal muhajiru man hajaru ma nahallahu anhu. Orang yang berhijrah adalah mereka yang meninggal, yang berhijrah daripada apa-apa yang Allah larang. Larangan Allah kan geus jelas di Quran jeung Sunnah ya. Geus ditinggalkeun can. Lamun aya keneh larangan Allah nu teu dipalire, nu teu digugu, berarti urang hakikatna can hijrah. Meskipun unggal tahun panghareupna mengikuti perayaan tahun baru hijrah. Pangpayuna malah jadi MC. Gitu. Tapi larangan Allah can ditinggalkeun, can hijrah urang teh. Ona usahakeun kematian mendatangi kita, status kita telah hijrah. Dalam hal apa? Lamun can bisa taat ke Allah dalam hal yang diperintahkan, usahakan yang ini pasti bisa. Menjauhi, meninggalkan apa-apa yang Allah larang. Nuku Allah diharamkan sagemleungna tinggalkeun. Mungkin tina 100 perintah Allah ngan 10 nu bisa dipidamel. Tapi usahakan 50 larangan Allah sadayana dijauhan. Hartos. Taya hijrah ya. Ya ukur geus sakieu puluh tahun hirup boleh jadi sakedeung deui maut ya. Geus hijrah can sumkuring. Riba dituang keneh can. Naon dinu haram-haram pokona mah. Moal mungkin aya nuang babi malah. Moal mungkin nuang anjing. Tapi ya riba ya. Coba impleng, bersih can harta urang nu dipilari jeung dituang, dianggo, nu dinafahkeun ka keluarga. Naon deui? Kabeh ya diimplengan hal-hal nu haram, taroskeun ka kiai deui jeung ustad-ustad. Naon wae nu diharamkeun ku Allah dina Quran jeung Sunnah teh, berebet, cek lisan, ieu ditinggalkeun, ieu geus ditinggalkeun. Kitu di anu teh acan. Alhamdulillah. Bel makan pagi. Imam Ibnu Athaillah ngadawu dina Al-Hikamna simkuring bacakeun ibarahna mekeng berkah. La tarhal min kaunin ila kaunin. Tong beranjak, jangan berjalan hanya sebatas dari satu makhluk ke makhluk lain karena kaun itu makhluk. Jadi hijrah nanti tong saukul di tempat ke tempat, di kondisi ke kondisi, gitu. Ya, fatakuna kahimarir rahayasir. Karena kamu kalau hanya berpindahnya dari makhluk ke makhluk, hanya seperti himar yang menggiling, anu dipekerjakan menggiling. Kan sok dicanggireun geuningnya si punukna teh. Terus muteran panggilingan, keur ngagiling biji-bijian. Si himar teh teu jauh dari titik itu kembali ke titik itu lagi. Tong kitu nu ngaranna hijrah teh. Tripunten hijrah teh lain seperti yang kita kenal hari ini. Aya pemuda rajin ngaji disebut pemuda hijrah. Naon deui lah. Tidak sesederhana itu hadirin. Tapi mangga saja boleh ya, boleh. Keun we keur mancing mah mangga. Walladziir tahala ilaihi huwalladziir tahala minhu. Karena tadi tong kawas himar nu penggilingan teh gitu, hanya berpindah dari titik satu kembali lagi ke titik itu lagi.
Walakin tetapi irhal minal aqwani ilal mukawwin. Ayo. Jadi tong dugikeun ka kaun ila kaun, tapi harus irhal minal aqwani ilal mukawwin. Harus hijrah daripada makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Berjalan dari makhluk menuju keridhaan Allah. Jadi hijrah itu untuk Allah dan Rasul. Anda meninggalkan rokok contohnya, tong karena meh sehat. Sehatnya makhluk. Mang asa takara katingali udud, ya kalau beneran menang garpit ya tina non teh. Matang puluh. Bener menang garpit di jarcok ya. Geus teu udud Mang cenah. Nah, lah hijrah we hayang sehat ya. Hijrah we hayang sehat. Kalimatnya ganti. Hijrah sim kuring ya. Nah, hayang ridho Allah. Nah gitu we. Nah, rokok haram gitu. Sim kuring mah teu nyebut kitu. Hayang ridho Allah ya bukan nama gitu. Jadi, nah amang meni rajin-rajin puasa biasa lagi tara hayang sehat. Entong ridho Allah, hijrahna ka Allah. Gitu. Jadi tong karena kaun ka kaun, makhluk ka makhluk. Tak eta. Mengapa ini harus diingatkan oleh kami? Karena memang yang namanya hijrah itu tidak berhenti. Saud dina hadis la hijrata ba'dal fath, teu aya hijrah setelah Fathul Makkah. Sebetulnya hijrah itu berlaku sampai hari kiamat. La tangqati'ul hijrah hatta tangqati'at taubah. Tidak terputus hijrah sampai terputus taubat. Wala tangqati'u taubah hatta tatlu'us syams minal maghribiha. Tidak terputus taubat kecuali sampai matahari terbit dari barat. Artinya nu dimaksud hadis ieu teh hijrah secara makna nu katilu teh tadi yaitu sifat. Ayo orang hijrah ke Allah, fafirru ilallah wasari'u ila magfirah. Meninggalkan yang Allah haramkan. Ayo checklist sekali. Meh kasebut orang teh geus hijrah. Karena hijrah diperintah siapa? Allah. Tong sebatas peringatan unggal tahun tapi teh hijrah-hijrah. Kita kaum pejuang hadirin, muslim. Ayo berjuang dari diri sendiri dulu, meninggalkan yang Allah haramkan. Dari makhluk menuju Allah. Alhamdulillah bisawab. Alhamdulillah kita sebentar lagi juga akan hijrah dari lapar kepada kenyang. Insya Allah ya. Terima kasih atas perhatian. Mudah-mudahan saya dan Anda termasuk muhajirin zaman ini. Ya, dari yang haram kepada yang halal. Barakallahu fikum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kepada Rasul Jalasa, Pak Rasid kami kembalikan pengaturan acaranya.